Bro. Lagi macet-macetan di kawasan Lembang, bro. Aduh, Lembang parah macetnya 1 minggu liburan-liburan di Lembang. Aduh, parah, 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 bro. Guys, Lembang macet, guys. Naik angkot, guys, tapi macet parah, guys. Orang Jakarta, orang Bogor, orang mana-mana datang sini. Mereka berwisata, orang Lembangnya susah mau jalan-jalan, mau keluar, mau ke kota aja sampai sejam baru nyampe farmhouse. Aduh, parah, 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 parah. Untung aya angkot butut. Untung aja naik angkotnya angkot butut. Supir angkotnya ada fasilitas cas HP di mobil, kopi, rokok, cilor. Iya, bisa videoan. Stand buat nyimpan HP. Jadi bisa bikin YouTube. Aduh. Bandung. Tapi gengs, kalau liburan memang Bandung cocok, gengs. Sekarang Bandung lagi dingin, musim hujan. Terus, tapi ya itulah, jangan pergi Sabtu Minggu kalau ke Bandung, rugi, macet, habis waktu di jalan. Kalau mau pergi ke kawasan Lembang, hari-hari biasa. Di Lembang juga banyak tempat wisata, ada floating, farmhouse, terus Great Asia Afrika. Great Asia Afrika, The Lodge, Tangkuban Perahu, Orchid Forest, dan lain-lain lah banyak. Ini yang buat macet, gengs. Farmhouse, farmhouse susu Lembang, farmhouse. Ini tempat wisata terpopuler salah satunya di kota Lembang, gengs. Farmhouse susu Lembang. Tapi lihat juga macetnya, macetnya ampun Gusti, ke atas ke bawah memang nggak jalan. Nah, ini yang sebelah kanan namanya Great Asia Afrika, tempat baru Great Asia Afrika. Tiket masuknya lumayan mahal kalau Great Asia Afrika, 50.000 satu orang. Kalau farmhouse hanya 25.000. Tapi ginilah, kalau hari Sabtu dengan Minggu kawasan sini gini nih, macet tapi rame. Ini kalau nggak hujan banyak juga orang-orang yang di jalan-jalan. Wah, angkot bisa beralih lah kan. Goblok anjing, kata naon itu maju goblok gitu di kanan ulah ka aing. Goblok siapa anjing. Heuy, slow. Pinuhan dia biasa we penumpang bus unggul ya. Heeh. Iya, hareup biasa ieu. Eueuh mobil ka hareup. Nah, menumpang awan ini. Oh, rek dialap mah. Ada balik nih enak. Heeh. Heeh lah, balik lah eta ala we Bu Haji. Ala Bu Haji meh pengujian kieu. Sok Bu Haji nama mengincar we biasa ucing-ucingan. Heeh, ucing-ucingan. Bu Haji ka ditu, Bu Haji ka dieu. Alah heula. Hah? Kagok. Oh, kalem we. Heeh. Heeh, meh meh wareg urang mah gitu. Beak eta, oh anggur beak ya aya manusia ya dina mobil urang Kurawa itu. Beak langsung. Ya naon cenah racun, nah lopo sia sia aing lagi modal lain. Ngobrol jeung saha sih anjing? Heeh, dibuatkeun racun ka aing. Nyaho anggur, anggur ngeunah racun. Oh. Oh, sikian, anggur mana oh sikian. Aing anjing jiga ieu teh anjing jiga ubar anu pahit teh kan. Jiga ubar pahit cenah. Barukan. Oh iya bawa Afrika. Lah tarik-tarik aing, eh Afrikana eh aing gitu ini ngasih-ngasih nih. Aing kesini dia aing ya. Afrika Afrika ya aduh. Atuh da maneh mah rokok hideung nya. Ya aya Aing pangjeun. Ya. Ah, tinggikan geranya disuguhan kopi hideung, rokok hideung, kulit hideung. Aduh anjing. Segala hideung heuh. Heeh, meni cocok ya banding make baju beureum kawas we siki saga anjing. Aduh. Eh, lieur aing mah ya. Tapi kahanapna mah ya lancar gini kan. Oh, hahalan. Oh, aya duaan, tiluan, nah naikeun, tiluan, nah. Heeh. Sok digeser dulu, maaf, geser-geser. Nah. Oh, kudu pino deui. Telepon ah. Di Lembangna kosong ieu, teh hiji acan. Aslina eta teh hiji acan. Oh, eta eta geus si Ono geus ngaliwat can. Si Ono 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 ono. Oh, can ningali. Ah, alam atuh kitu mah eh. Tukangeuna ya si Ono ya. Zaman sekarang mah nyelah Oh. Jangan mau di belakang. Dari Ini kosong. geser, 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 geser. Kanan, kanan heula Pak, kanan heula Pak. Kiri oge tiasa tuh. Nah, kiri oge tiasa calik. Sok, punten geser-geser heula. Nuju aya penumpangna. Alah, ieu kapucu keur kuda ieu euy. Ceder. Mau? Mau nggak? Kalau nggak mau ya nggak apa-apa. Mau maju lagi di depan ada. Depan ada tiga. Ada tiga. Dari kosong sampai penuh. Kosong. Satu orang, satu orang. Bang. Penuh Pak, Penuh, satu Pak. orang Pak. Rokok dulu atuh, rokok dulu. Rokokna hideung, kopina hideung, anjing. Ya kalau tekan ini ya seorang ini asup seorang itu Banyak. Asli nah. Wah, pet. Jauh teuing. Kalangan atuh eta serap maneh teh. Saya teh moal jelas video. Mana sih? Ini mas anjing udah heran ya nah sih. Akuarium. Ya. Itu mah judulnya daily vlog juga angkot ya. Oh, ya. Jalan-jalan bersama supir ancap. Tuh. Serap. Ah, siap, siap. Serap. Yang terminal Ledeng, terminal Ledeng, terminal Ledeng. Sebentar, di depan dikit. Biar semuanya nya.